Mudah-mudahan muhadiri dia sing ibadah seperti supaya bisa melaksanakan ibadah ke tanah suci, balik ibadah di tanah suci, mudah-mudahan uang dia kabehan beli mobil. Allah, awirin Fatihah, awirin dua pegiah, pasti orang mah yang diganjar. Namun ngawirin sholawat tariah, imbalana yang loba duit. Ngawirin wakiah, yang hasil maksud. Betul. Itulah ibadah kurang. Tapi lamun ibadah para ambiya, para wali, tidak mengharapkan pahala, tidak mengharapkan surga. Pokoknya bakti peka pangeran. Betul. Arti itu, saya ngomong gitu pada kita jajan gitu, kita bagian kurang memaca sholawat yang hasil maksud, wakiah yang loba duit. Ay para nabi, para wali-wali Allah, ketika ibadah tidak mengharapkan hal seperti kos itu, pokoknya bakti pekam ke pangeran, lobahkan biar to'at ke pangeran. Lantan lamun jelma lobak to'at ke pangeran, berarti ke manusia lobak marifatan ke pangeran. Fa'ila kasurati to'atu kasuratil ma'rifatu. Dan apabila manusia banyak beribadah kepada Allah, maka manusia banyak marifatnya. To'at ail ibadah, pengertian to'at adalah ibadah. Marifat, non pengertian marifat taqarruban ila Allah. Marifat adalah mendekatkan diri kepada Allah. Semakin manusia loba ibadah, semakin loba dekat aja Allah. Artinya, warik dia Pak. Kamu orang loba ibadah ke Allah, berarti orang loba deket na kau. Kamu orang saketik ibadah na, berarti saketik deket na. Yo, orang sholat sampai saketik lima waktu, berarti eta orang deket ke Allah. Lamun sakola sholat tak sakai doang, berarti orang ya itu loba deket in Allah. Lantaran ibadah mah mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi cara ibadah, ibadah sholat, puasa, zakat, musodakoh, wajib dilaksanakan, berarti semakin banyak ibadah baik sunnah dan wajib, berarti manusia semakin banyak marifat ke pangeran. Berarti lo badeget, pas dia baik ayah sewa. Mana? Eta. Oke, kada. Oke, kada. Oh, dituntun gitu, Bah. Eh, kedeng Bahnya. Sampai mana tadi Bah dah? Nah, sampai RT. RT. Jadi lamun RT loba ulin ka imah rangda. Dengekeun. Ya, punten Pak RT-nya. Ulah hewa Pak RT lamun jelema disebut ku jelema keur dakwah ieu, eta mah asup ka YouTube. RT hebat. Bener tuh. Nah jadi lamun Pak RT loba ulin ke imah rangda, semakin loba ulin ke rangda, berarti semakin loba deket aja rangda. Bener Pak? Saminggu orang ulin ke imah rangda, saminggu genep kali, berarti loba deket yang rangda. Tapi lamun ulin asap dan sakali, berarti orang karang deket aja rangda. Nah ibadah ke pangeran, semakin banyak ibadah, semakin dekat dengan Allah, semakin jauh. Bener logika dipakai. Berarti kan gitu ya. Kita mantakkan loba ibadah mah naon bae, Pak? Abah mejen runtah di jalan ibadah lantaran aya hiji ulama bae. Ya. Ulama di negara Bangka. Eta ulama anu pernah ke guru ka Syekh Junain Al-Baghdadi. Karena Syekh Sibli ahli ibadah. Ilmu geus marifat ka pangeran. Sampai menguji awakna marifat ka pangeran hangnya lelenda irhur gunung yang buktikan kamaripatan disabar kuangin disalamat begitu ayah segerombolan harimau lelenda bah ke tengah-tengah maung lain madihakan ku maung lumpat ke dokir namun orang ayah maung 20-10 lelenda bah lanjut orang lihat kegiran sorry lantai jadi macam maripat bener nu maripat itu selalu dijaga ku Allah. Benar ya kenyataan jema maripat dan berarti kula jema maripat kula macan bisa dan barisa di makernya cah dan lantaran di antara orang ketika orang berdawah harus yang disampaikan kata-kata yang baik kata-kata anu mengandung hikmah sekalipun orang can bisa make tetap kudu disampaikan benar supaya orang dia balik menang pahala bisa amal genana nah kita nyacah genana sesipi
Di rumah ahli ibadah ngesmaripat cuma pas waktu mainan lempang di hiji lembur di kota Bandar. Bah, ayah anak kucing di pinggir jalan. Nyok, nyok anak kucing. Takses dibeli. Masya Allah, karunya amat ya budak anak kucing. Ayah anak gak hidung. Kemana ya hidung yang bapak? Anak di pinggir jalan kahu jalan kusah sibli dicopot. Selamat diampihan. Ketika saya sibli meninggal dunia, impikan ku para ulama ku babaturan eta aya dina rahmat Allah. Pas ditanya, oh aing mah ngeunahna hirup alam kubur meunang rahmat ti pangeran, lain ku ibadah aing, lain ku salat aing, lain ku sedekah, lain ku mangehaji aing. Aing pernah nungguan anak kucing doang. Oh idinya Allah maha rahmat. Nungguan anak kucing doang. Berarti ih ngan RT ulah ieu, oh cak RT mantep dah ieu. Saya simpli ngelungan kucing dikubur jadi gena isukan RT nabung tahun perwayana masyarakat pasang badung kumpul kabe nautek sia lembang kaweta kakulon kakidul kakrewan sebastian anak kucing nuker depan pilih jalan iya deh batu lintah kuliah anak kucing iya panu iluna budak premali anak kucing ayah anak mbak ke depan dibawa dijual aja nama waduh nyiksa. Nah etama dengan ketidaksengajaan jadi amal eta jadi ikhlas. Terus ngecahkeun pahala anu bisa menyelamatkan diri urang. Hiji, hirup loba maca istighfar. Dua, maca selawat. Nu katilu maca tasbih. Ya Pak, kita kisah nyata ku kula setiap bulan tauziah, ya pasti kula sok ngomong. Setiap mana bae lamun kula tauziah ya, dina maudun, dina acara Maulid, Rajab, pasti bahasa iya sok diucapkan naon itung-itung pebeling pikir orang kabehan lantaran disanta ay cak dulur nama cak dulur na iya cak dulur na eta teh orang pasir gaduh maaf ya cak dulur nama orang pasir gaduh cak dulur ji orang boga dulur ulis dulur orang. Pokoknya pada hari tamat eta diulang teh bintang nak selain bulan ada bintang setiap jelma dulu main nak pasti bogoh rumah dulu orang mandi hapura kunaon bang insyaallah hajur mabok baik biskoti sampai bah cenah geus video ka dieu naik korek kabeh barangan sampai korekan karena diubaran ku ustaz pas diubaran ku ustaz tagar dikawin ku ustaz. Nah pas geus kawin jeung ustaz dinasehatan ka ustaz nunggeus mah geus bae tobatan ka pangeran loba ka istighfar selawat tasbih. Nah kebal-kebal kata si ibu anu kasebut pelacur teh jawab istighfar selawat tasbih dididik ku salah ku ustaz teu lilah ku anak hiji awewe ustaz maot salakeun. Diangkatlah beliau jadi dukun paraji. Nah pas jadi dukun paraji eta jelema mandian orok di awal sampai akhir 40 hari diberi duit dicopot eta kajian ketika dibere dikumpulkan akhirnya duit gede pakai murid anu 150 meter pas beres murid anu 150 meter menang duit dikumpul ini dipakai ngabangun musola. Nah pas ngabangun musola si ibu anu kasebut na pelacur maut pas maut-maut dengan puluhan tahun 15 sampai 20 tahun anakna nu awe itu sering mimpi Pak bahwa emanat ya yang dipindahkan ke deket musola mungkin sekalimat tidak dihiraukan itu kan hanya sekedar mimpi bener bisa kembang na HS Pak tapi dua kali, tiga kali sampai tujuh kali eta bebeja aja mengerti bahwa emanat yang dipindahkan terus digali kuburan pas digali kuburan anak subhanallah walhamdulillah masuk Allah kawasa Gusti Allah jelema tadina tukang maksiat anu dipandang ku kasat manusia beliau adalah manusia yang penuh dengan dosa dan noda tapi digali kuburan anak eta jasad utuh sengit kembang puluhan tahun eta iya jasad sengit minyak utuh weh teu ancur jasad teu ancur ya Allah ya Robi eta dulurna sampai ceuri ka kula di eta dulurna dihampura meureun yakin itu nandakeun bukti Allah teh sifat ghafurur rahim
Allah Maha Ampura, Allah Maha Welas Asih. Mantakeun hirup urang dalam dunia, kajian jeung urang tua ibadah deket ka Allah, rajin ibadah barang penting. Ulah sok nangkap ka jelema eta, jelema jorik. Ulah sok anggap siama tong ibadah paeh pasti dikolok di ditu naon dangkeun kitu mah. Ulah ulah kituanan pamali. Beuteun mah jelema eta diberi topik hidayah Allah lebih rajin ibadah daripada orang benar. Iya ulah jelema tilok salat tong sok digalakan. Jelema tilok ngaji tara salat kudu digalakan kurang mah anu salat kudu tara salat tara ngaji kudu masuk di deukeutan medi mah. Kene kopi ayo mah. Eueuh berok mah kena deukeut. Kek geus deukeut jeung urang. Kek karak urang dinasehatan lalaunan-lalaunan ke jelema sok sadar betul pan saga perkara ge cak anjeun rasul oleh umatku berpolitik tapi tujuannya baik politik jelema tara salat dideukeutan supaya jeung salat eta meunang pahala ibadah lamun kurang digalakan jelema tara salat tara ngaji mending lamun ngajak kutuani urang lamun menang gelut teh lamun menang lamun menang lamun eleh isi ge eleh gelut bener teh bang atuh kana ngajak pasnya pan urang isin ka bejana deukeutan alhamdulillah. Alhamdulillah takkan kuasa Abdul Qadir Al-Jailani mata pemandang jelema kafir gitu sabarangan tak kuasa Abdul Qadir Al-Jailani ketika ini jelema kafir ya Allah ya Rabbi siap wari teh kafir andaikan sudah di bed opik hidayah Allah mengucapkan dua kalimat syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah maut dahul al-jannah untuk tobat urang uti leutik belum tentu jelema kafir mabok judi dina urang petik ketika maca dua kalimat syahadat bae dahul al-jannah masuk surga moal ditanya deui untung teu tah jelema nuhur aku mah selalu prihatin bahasa ai urang mah wajar lah jelema ti kalimu ieu nya emang kabeh leutik kalimu masuk galak ya pas jelema bajar menca karak buah geseh karak boga tujuh sanes sacepan bagian leuban di galangan aya bangong ngaluncat tujuh bar raga eta pan jaring hurteun aya nu asak matara jelema mah nu ngaji tukang ibadah tukang silat lamun geus asak matara sut sat sat set bener teh bah eta Allah haji tuh tapi lamun urang atah kene banyak leumpang kana santer we nu gorosak geu huaju we pan peupeuh ca urang sorangan dah kedek udina ti jadi teh bae jeung musuh lain tambah kudu jeung sorangan. Nah, segala perkara ge lamun geus asak masuk tara loba. Bahkan lamun can jelema can daek salat doakeun supaya salat. Anu can daek ngaji doakeun supaya daek ngaji sing diberi topik hidayah lantaran Nabi ulah-ulah Nabi ulama, para wali, oh mah santri jeung ustad mah moal bisaeun bere topik hidayah ka umat terkecuali Allah. Terus-terus ibarat wari kang acara dua soalnya ini pasti dia kurang langsung balik itu acara hiji teh ai kudu nama ya kula ya kudu nama ya apa nongan kudu nama dan kula milih ka dieu lantaran mangupi nu ngundang kula ai itu mah teh diundang kula ba tuna dan leupas nang teh diundang sasurudu ba ka panama ai moedan meureun beak-beak bensin oh kitu ba atuh moedan leupas teh tubuh-tubuh kula kudu ditemu mik meureun. Hadirin dirahmati Allah, coba pun minta istighfar, istighfar 100 untuk sholat banyak. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim 100. Terus maca tasbih subhanallah wa bihamdihi 100. Maca sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kadang-kadang jamaah masuk nanya kita, eta naon si Padilah aja namang haji. Oh, Padilah istighfar. Cakang jeung Rasul man lazimal istighfar ya Allah min kulli dhikrin mahrajan wa min kulli hamin farjan wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Cakang jeung Rasul lamun jelema ngadawangkeun istighfar 100 kali mantas salat eta jelema sok dibubahkeun dina jalan kesulitan. Lamun urang kurupuk eta ke ajaan keluar. Nah, eta maca istighfar maca tasbih lamun jelema maca tasbih 100 kali hatot khotoyah wa inat syabaril bahri eta cak anjeun rasul bakal dihapus dosa sekalipun dosa na jeung budak laut masih loba dosa urang insyaallah bakal hapus ku Allah subhanahu wa taala asal lamun rek maca subhanallah wa bihamdihi
baca 100. Nuka tiluna maca solawat ka Kanjeng Rasul. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala sayidina Muhammad. Lamun bener uang cinta ka Kanjeng Rasul, lobakeulah nyebut ngaran Kanjeng Rasul. Dengan apa? Dengan membaca Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Jadi lamun urang cinta ka Kanjeng Nabi, Pak, lobakeun maca selawat ka Kanjeng Nabi. Pas urang bae lamun urang kasepak abogoh sebut-sebut teh. Ilam urang boga bebene. Ngoranya boga bebene eta lamun deuk SG bae bantal teh ditapakan. Tarwiti, tarwit KSS. Dibalikeun deui urang deui. Dahar ge, tarwiti dahar ih, Allah banya. Atuh deuk leumpang sarwita deuk leumpang sabodo amat engke deuk henteu sia bae. Deuk leumpang deuk henteu kitu bae. Nah, eta semakin urang loba nyebut ngaran Kanjeng Rasul, berselawat ka Rasul, semakin loba pahalana. Alhamdulillah. Lobakeun banyak maca selawat ka Kanjeng Nabi, yuk urang babarengan maca selawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan berselawat ka Kanjeng Rasul, mudah-mudahan urang kabehan di yaumil qiyamah meunang sapatul hikmah dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salatullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasir Habibillah. Mari kita salawatan di tempat sahibul musibah agar kita mendapat syafaat dari Nabi kita Muhammad sholatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Indung-indung kepala diindung, aki-aki ala pelut, kaduhung abdi kaduhung, boga salaki lanjut naburut. Sholatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Lauk tembang, lauk keri, dipotongan di keretan, ari tampang tampang wahaji, nongkrong dangdut pengharapan. Sholatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Kaporelet melipete sholat subuh kaisaan, kapelet kupa RT kebubur rarasaan. Wih, ya itu kapelet. Rasulillah sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Mudah-mudahan baiknya pahatnya tak nundutan baik lah, jangan arundutan baik. Saya pakai ngaji mah kayak bikin skill baik. Ngaji mah arah kesemacam skill baik.
Utang ka imah mah? Waduh, cenghar. Eta lantaran di pengajian mata urang teh di puntayanan ku kuntilan. Alawan bae tamanya. Ampun. Mudah-mudahan dia urang dia kabehan. Mudah-mudahan urang nu hari di dieu sing dibere duit anu loba kota. Sehingga urang bisa nganapakahan anak mitohan. Amin. Ngamodalan anak anu bersekolah. Amin. Sesana barokah pikeun beli mobil Innova. Jeung beul Avanza. Amin. Ieu deui ayeuna. Mun doa ieu mah. Atuh. Mudah-mudahan dikabul ku Allah. Mudah-mudahan hari ini sing dibere duit sakarung. Amin. Supaya bisa talangkulu. Bapak Rijin Taibu sesana barokah jeung RT Nyandung. Ulah marah Pak RT lah, jadwal bagus ya Taib. Batur mah yang doang emang ulah bayar emang gratis ya doang. Mudah-mudahan muhadiri dia sindi bedut seperti supaya bisa ngelaksanakan ibadah ke Tanah Suci. Balik ibadah di Tanah Suci, mudah-mudahan uang di kabehan. Beli mobil servis jeung mobil APB, alhamdulillah. Mere duit teu bisa, mere doa. Yang mudah-mudahan dikabul ku Allah. Yang mudah-mudahan terakhir dua kula, mudah-mudahan kurang lembur dia kabeh bisa umroh kabehan. Mudah-mudahan urang dia bisa umroh kabehan. Eken. Ya lamun dijabah Allah umur kabehan, lembur kosong kada. Kosong. Ya lamun dijabah doa kula urang dia bisa umroh kabehan. Lamun dikabul ku Allah, ya lamun dia kosong. Ayo sanu ngajakan bebek ka dewe. Saparo bae nya. Pertama anu umroh RT. Anu kadua jaro. Amin gitu teh. Ih kudu ditah bae deh. Ampun deh RT. Bulan sakit tuh banyak gak banyak manfaatnya berkahnya kita ulah pohon tah namun kenapa nang kenangan tadi ulah pohon namun dibaca kudu dibaca kurang namun kena hiji orang kudu maca istiq sabaraha sabaraha nuka dua maca maca tas tasbih nuka tilu maca balikan deh anggapnya sama TK nuka hiji baca apa katanya bener pinter yang kedua baca wih pada cerdas yang ketiga baca solawat alhamdulillah ngenahan lin bintu bisa kulah mere-mere nuk itu bulan bah cerdas jemus gue dikabeh ya umanya atau jemus gue dikabeh icuan lamun sakota jadi KM kabeh. Mudah-mudahan manfaatna berkahna jeung mudah-mudahan urang kabeh bisa ngamalkeunna. Ieu langsung doa teu Kang? Allahumma shalli wa sallim wa barik wa sallim wa radhiyallahu